entah yang keberapa kalinya ini teh Kak Ramayana Cimahi deui we. Lagi apa ini? Ya ninggalian baju mang, tapi yang anu malurah mang. Aya teh. Nah, iya ya, tinggalan info. Lah dia lihat atuh. Woi, bener geuningan. 2 kali potongan harga. 50. Mang, 50 plus 50 teh berarti gratis. Lain gitu konsepna Sujang. Contoh harga teh misalkan 200.000. Dipotong 50% jadi sabaraha? 100. Dipotong di 50% jadi sabaraha? 50 atuh. Tah gitu kusabab ini teh jadi harga teh loba kieu nya ya baju kurang lebih di antara 50 sampai 70, paham? Oh gitu, daek pisan atuh. Borong yang naon? Iya. Iya, cek kang ai boga balad teh. Teu ngarti masalah hitung persen-persenan. Hep, Iya memang. gas, Gas ah. bayar pakai duit sorangan.